Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah di pertama kali pertemuan kita pada saat ini saya dapat bersilaturahmi. Mudah-mudahan hari ini adalah hari yang terbaik yang Allah pertemukan manusia-manusia yang baik. Dan sebetulnya kata kunci manusia itu dua, ya. Kalau manusia ingin berkembang dan dia ingin mendapatkan sebuah hasil yang positif di akhir hidup dia, maka dia harus memiliki dua instrumen. Yang pertama adalah berilmu, yang kedua adalah beragama. Nih sekali lagi Bu ya, orang yang berilmu tanpa beragama maka dia itu kasai, ya, alat thoriq. Dia seperti orang yang berjalan di atas jalan tetapi tidak jelas tujuannya apa. Jadi ayah jalmi pinter tetapi dia tidak beragama, Bu. Dia tidak memiliki dan tidak memiliki akhlak beragama yang bagus, maka dia seperti orang berjalan tapi tidak jelas tujuannya mau kemana. Ibu belajar, ya, bapak belajar, tapi ternyata beragamanya jelek. Nah itu seperti orang itu berjalan tapi tidak jelas reka mana ya gitu. Ya. Nah itu orang yang berilmu tapi tidak beragama. Ada lagi orang yang beragama tapi tidak berilmu. Dia punya tujuan tapi tidak tahu jalan. Bade ka mana cenah? Bade ka kebun binatang, ka mana jalanna? Duka nu mana we? Moal teping ke. Nu tadi ka kebun binatang tungtuna jadi ka Ciwidey. Karena dia tidak tahu jalan. Kenapa? Karena ilmu dan beragama itu adalah satu paket, seperti badan dengan kepala. Sok punten bunya ya, caroge urang diajar we terus. Kemudian dia beragamanya nggak bagus, itu pasti itu. Dia tidak akan jelas tujuan hidupnya. Dalam rumah tangga, dalam mendidik anak, dalam berbisnis pasti itu. Hanya sekedar untuk apa? Menikmati hidup saja. Tetapi dia tidak jelas orientasinya apa. Ya. Karena saya banyak keluhan dari ibu-ibu yang langsung mengadu kepada saya, Ustadz suami saya S3, tapi sampai saat ini dia tidak mau sholat. Abdi teh cenah bingung ya teh, bingungna kumaha? Ya teh abdi teh asa di rumah tangga cenah. Ya, hari abdi cenah unggal bengi tahajud, hari salaki sholat wajib ge henteu. Nah ini kan jadi capek gitu kan. Harus mungkin teh keun bae atuh Bu, tong dipikiran. Da itu ge salaki teu mikiran urang. Ya. Hai orang mikiran salaki, ada salaki teu mikiran orang gitu kan ya. Jadi capek-capek gitu mah. Nah, artinya apa? Ternyata beragama ataupun orang berilmu tidak beragama juga capek. Aya di nu getol we eta mah Bu. Wah, ibadah luar biasa. Cuman dia itu tidak pernah menuntut ilmu. Akhirnya apa? Dia ngaco, sholatnya ngaco, kemudian sedekahnya ngaco. Kenapa? Karena emang tidak ada ilmunya. Nah, jadi ibu-ibu mun supporting hidup kita itu cuma dua instrumennya. Hiji, ibu kudu getol diajar, dua kudu getol ibadah sakitu. Engke jadi nyambung. Awas buntennya lain getol sakola, getol diajar. Keur naon ka sakola ge tara diajar mah. Hanas arinit ka sakola ari di dituna ngadon teh diajar, mending keneh diajar bae teh sakola ge. Nya, matak ayeuna teh loba barudak anu teu anu sarakola tapi teu dialajar. Dan pokoknya masa ini sakolana diajarna. Ya, makanya kan ada homeschooling. Buat apa? Bagi anak yang tidak mau sekolah tapi yang diajar disebut homeschooling. Ieu mah aya budak teh Bu, mung diajar mung sakola. Nah, cing kudu dikumaha budak nu kieu. Ya. Nah, kenapa? Kita juga sama. Kita tidak mau belajar, tidak mau ibadah. Mau apa yang kita cari? Nah, makanya nanti beragama itu akan menentukan. Contoh, ibu ibu bapak usaha hayang payu datang ka dukun eta teh hartina boga ilmu tapi teu beragama. Nyaho dukun lagi teu boga nanaon atuh der urang teh datang dipercaya di geranya. Sampai ada jamaah ini dia mau jualan bakso.
hoyong laku ku saur dukun piwarang dina buleungna teh diasupkeun calana dalam. Jeung calana dalamna teh eta teh ulah anu ieu ulah nu anyar kudu nu urut. Engke dilebetkeun kana buleung dihijikeun jeung godogan ieu jeung godogan balung. Engke teh cenah eta teh bakal payu diturutan eta teh Bu. Tah nu meuli mah teu apaleun di jerona teh aya calana dalam. Eta teh calana dalam teh 5 tahuneun teh. 5 tahunan, kayak 5 tahun anu mareser teh jual mulai nurun. Naon sababna? Karena kekuatan magic ini udah menurun. Akhirnya dia datang lagi ke dukun per 5 tahun, bayar lagi, gentos deui ku calana dalam nu anyar. Jeung calana dalamna teh teu kaeng anu anyar, kudu nu urut. Minimal geus dipake 4 kali gitu. Bu dituturkeun nu kitu teh da hayang beunghar. Da jalmi keukeuh hayang beunghar, leres tinggal usahana Bapak buburialan tukang basona unggal dinten minimal nu meser 200 mangkok. Kenapa? Karena gampang di Quran sudah ada. Lamun percaya ka setan jeung ka dukun ku Allah dibere sakitu we. Mata lamun ka dukun tong ragu-ragu kudu yakin yen itu teh bener. Ngarah naon? Ngarah nyiksana sakalian sakitu we. Lamun ibu ragu-ragu, ieu teh bener teh gitu, tapi abdi teh da percaya ka Allah, tah biasana sok hancur usahana. Gitu. Terus ya Bu, da kuning mending kitu, mending total we. Mun ibu bapak hoyong maju usaha kudu total. Rek eureun ti Allah atawa rek maju ka Allah sakitu we. Da sakitu Bu. Mun rek eureun sakalian sok. Cing percaya ka ditu. Aya nu saregra 7 poe 7 peuting di gunung. Balik ti ditu teh lain beunghar ngadon panas tiris. Nya, tungtungna mah teu bisa dagang atuh naon da panas tiris. Nah anu kitu we dipercaya. Karena apa? Beragama kurang. Kalau berilmu, walaupun dia berilmu, punten, nu kadarukun teh lain jelema barodo. Kadang S1, S2, S3, dukun we teh sakola. Nya, ari dukun teh sakola, geura anu datang ari anu datangna sakola. Orang kalau mau pilkada ingin menang, itu kan pejabat yang calon penjabat itu pendidikannya tinggi. Pak, cenah, kumaha ngarah abdi meunang cenah ieu teh. Eta teh pak kuat-kuat Bu, lamun kuat kadukuna cenah pimeunangeun. Akhirnya apa? Jadi weh manehna teh, engkena teh jadi pejabat teh moal teu leupas ti eta. Kenapa? Nah inilah bungsinya beragama itu luar biasa menurut saya. Tingkat manusia yang pintar saja beragamanya jelek, maka orang yang dia tidak mengetahui sesuatu pun dianggap benar. Matak ayeuna alhamdulillah dibalongkar dukunnya kusaha ku dukun deui. Nya da kan kitu dina teorina ge saur Umar bin Khattab anu ngabohong mah bakal dibongkar ku nu sok ngabohong deui gitu. Matak dukun mah bakal dibongkarna ku saha? Ku dukun deui. Cenah bohong eta teh. Nanya naon sababna? Nah apal ti mana bohong? Pan abdi ge sarua urut dukun. Nah, kenapa? Karena bakal seperti itu. Nah, Ibu, Bapak ini kunci bagi kita ya. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak di sini kita ngaji mencari ilmu, kita ngaji untuk menambah keberagamaan kita. Insya Allah itu bakal kelihatan Bu, kehidupan kita akan berkembang. Awas, berkembang we heula, kena sukses mah. Naon sababna? Keur naon sukses bari teu berkembang. Tetapi kita menginginkan apa? Berkembang dulu dalam hidup. Hadirin yang dimuliakan Allah, simpel begini. Lamun hoyong ningali jalmi hirupna barokah, tingali we opat. Jami buburialan usahana Bu. Buburialan usahana Pak. Jebret batina sadinten puluhan juta sampai ratusan juta. Tapi ku urang teh ditingali. Nah, sarudet hirupna teh. Berarti aya nu dicabut ku Allah. Aya nu dicabut ku Allah. Naon? Da lamun barokah mah moal kitu sakitu. Sok punten Bu. Mending jadi pejabat tapi unggal peuting ngimpi di udag-udag KPK. Unggal hudang sare ngoprot kesang bari deg-degan naon sababna da unggal peuting ngimpina kitu atawa mending keneh jadi rakyat jelata tapi unggal peuting ngimpina di udag-udag bidadari unggal gugah bobo bunga jeung mandi wajib deui unggal gugah bobo teh jol mandi wajib Bu siram naon sababna da ngimpina atuh di udag-udag bidadari nu ieu mah pejabat unggal poe ngimpina di udag KPK da moal enak atuh nya. Naon sababna? Ada kemungkinan ada yang dicabut ku Allah. Barokahna dicabut ku Allah. Ieu mah geuningan Bu. Rakyat jelata dia, tapi ternyata setiap malam dia bermimpi apa? Setiap malam bermimpi di udag-udag bidadari. Begitu bangun seserengihan we puguh atuh da jeung bidadari. Nya, lalu mandi wajib puguh we atuh da jeung bidadari Bu.
Sampai dia mengatakan, aku selalu ingin bertemu tiap malam lebih cepat. Kenapa? Ternyata malam bagiku itu lebih indah karena aku setiap malam itu bermimpi bertemu bidadari. Nu ieu mah hese sare bisi ngimpi gewat diudag di KPK tuh. Artinya apa? Sakitu we simple. Nah Ustad, nu ieu mah boating dicabut barokahna, nu ieu mah ku Allah ditambahan barokahna. Saya kemarin ketemu dengan orang kaya. Ya, jebut kaya teh katingali we sagala aya di imahna sakitu we nya pada aya mobilnya korsina aralus anu hese teh didiukan teh geuning korsina teh. Jadi lamun aya nu diuk teh jol teh keng didinya ieu mah sanes paranti ieu. Jadi urang teh kudu pindah ka belah ditu diukna teh. Jadi kursi nu eta mah diararantepkeun bikin ka maot. Kusim geuning ditaros. Ustad berkunjung ke rumah saya. Ini Pak. Tuangeun sameja kieu Bu. Tuangan sama jaki sagala aya ti mimiti buah nepikeun ka kue eta roti Bu susu coklat aya di dinya. Tapi dia ngomong begini, Ustad Allah teh meureunnya nyabut barokah ka Pak Haji cenah. Nah Pak Haji kumaha? Abdi mah tuang naon we teu raosna ieu teh. Padahal tuangeun mah ngajenggreng di dieu. Oh, dia ngomong sendiri, sigana Allah tos nyabut barokah ka abdi cenah. Ieu tuangeun sakitu ngebreg-breg cenah abdi mah teu raos we ieu teh cenah. Nuang ieu teu raos, nuang ieu teu raos. Ya Allah, tinggal Bu. Hiji deui aya jalmi eta mah sagala ngeunah ngan eueuh dahareunana. Ustad abdi mah cenah tuang ieu raos nah abdi mah sagala raos pokona mah ngan ieu rek tuangna eueuh cenah. Ku Allah teh dikersakeun ya Pak anu ieu loba dahareun sagala teu ngeunah nu ieu ngeunah sagala eueuh dahareunana. Ari rek dihilian moal dahikeun di eta teh. Bakating Ustad abdi mah sagala raos korong wae ngeunah abdi mah cenah. Tuh. Jadi simpel Pak, hidup itu sebetulnya simpel. Kenapa saya mengalami sendiri? Buat apa? Buat apa berpikir? Kenapa? Punten punya. Jadi pejabat mah sepanukna ge 5 tahun sekali barijil di sisi jalan. Jadi ustad mah sepanuk, unggal poe aya. Ya, tiap masjid Pak aya sepanuk jadi ustad mah sepanuk ieu. Nah sing teh asa leuwih ti presiden sepanuk teh. Naon sababna? Unggal masjid kan mun ngulem terus make sepanuk kan leuwih ti pilkada. Jeung urang mah teu ngamodal dijieun ku sorangan ku panitia sepanukna ge. Itu mah ngamodal heula. Kenapa? Karena ini ternyata kebarokahan hidup bukan ditentukan dengan sesuatu apapun. Lihat 4 poin. Ketika terjadi atau yang disebut dengan life balancing, maka dia mendapatkan berkah dari Allah. Begini Pak. Lamun hirup geus 4 poinna balancing, terjadi keseimbangan, itu baru itu berkah hidup. Sok ku Bapak ku Ibu. Nya mulih ti dieu. Punten punya bilih di dieu aya anu tos anu barisnisnya icalan naon sok nya Ibu terapkeun elmuna ngarah barokah keun bae batina sapoe teu gede-gede ting tapi nimahi wae tapi aya jalmi sapoe teh Pak usahana teh batina badag tapi anger we siga nu teu mahi hirupna teh ya Allah ieu teh naon atuh nu salah teh oh nya karena ada ketidakseimbangan 4 ini. Maaf ini saya ambil dulu dari ilmu jiwa ya. Ya, dari ilmu jiwa. Ini udah saya tulis di buku saya ya. Ini dari ilmu jiwa. Kenapa? Karena orang kalau sudah menemukan yang ini, Pak, engke nu opat ieu nikmat. Ngadoa nikmat, ibadah nikmat, ngurus budak nikmat. Sabab nu opat ieu aya. Nu opat ieu apa? Yang 4 ini ada. Pertama, harus ada keseimbangan di mana? 1 maliyah. Awas Bu, maliyah. Apa Ustad maliyah teh? Teu kudu beunghar, nu penting cukup. Awas eta mangaruhan Pak karena sistem tubuh kita. Orang yang dia kehidupannya serba tidak cukup, tong boro-boro hayang sodako, ngadoa wae rudet sakitu we. Tong dia Ibu tong waka menta beunghar, menta cukup we heula ayeuna. Kenapa? Karena itu untuk menyeimbangkan jiwa kita. Orang-orang yang bermasalah rata-rata apa? Punten, korban-korban pelecehan seksual dan rata-rata sekarang orang-orang minta cerai karena ada ketidakcukupan. Ada ketidakcukupan. Saya di pengadilan agama kemarin, itu 1 hari sampai 1.300 yang minta cerai. Begitu ngobrol, Neng, bet hayang misah. Cenah saloki abdi asa kurang wae Pak hirup teh. Oh eta. Kenapa? Karena itu Pak.
Kecukupan akan mempengaruhi. Akhirnya apa? Kan doa kawin teh barokallahu laka wa baraka alaika. Hanas didoakeun kitu tapi nah jadi terberkah karena ada faktor ini. Saya mengatakan bukan harus beunghar dulu, tapi cukup heula. Ke geus cukup mah engke ngeunah kana hate. Sok. Bu, da teu kudu boga mobil. Ngan di mana perlu urang bisa naik mobil sakitu we heula. Engke boga mobil nuturkeun Pak usahana naon ge. Asli nah nu penting mah urang bisa ini teh heula tapi teu kaditu mobil saha we sakapeung mah naik odong-odong nikmat kana hate nah pegat odong-odong 6.000 tapi tah ka Almurabi bari ngeunah teu kudu make AC da blung-blongnya mobilna ge bunya jeung urang teh bisa seserian dina odong-odong mah naon sabar mah seserian sabab eta teh paranti budak didiukan ku urang tapi bunga we kenapa karena kita apa karena kuncinya adalah di sana cukup dulu makanya kata Rasulullah kalau Anda ingin kaya, takun atau pa'akni, takun agnanas, maka engkau cukupkan dulu hidup, maka hidup Anda itu akan merasa apa? Akan merasa tenang. Cukup lah, gitu. Saya bukan ini Bu ya. Simkuring murang kali loba. Keneda berjalan Bu, rezeki nama berjalan. Sakapeung budak ieu sakola Bu sapoe atuh can karek hudang teh geus beak sabaraha atuh duit teh. Budak ieu sakola ieu, budak ieu sakola ieu, budak ieu sakira. Ongkos teh budak ayeuna mah pan teu daek 3.000 atuh ayeuna mah. Budak ayeuna minimal 15.000 Bu jajan teh. Ya lain simkuring hungkul sok sadaya teh ngalaman. Mun budak genep 7 kabayang Bu, lamun ungarek ini sakola 20 ribuan kudu sabaraha sapoe? 120.000. 120.000 can naon? Can sarapan nasi koneng genep. Kali 10 ribuan geus 60.000 geus 180 eta teh can dijajabkeun ku Gojek bolak-balik sabaraha sok Bu lamun teu lamun bapak ibu teu kuat secara maaf ini kalau kita tidak tahu ilmunya itu luar biasa can naon geus ngagoler sok aslina geus lieur cenah areureun sakola teh naon cenah can sakolana can tamat biayana geus beak ya tapi kita berpikirnya apa ya Allah mudah-mudahan ya rezekina sadinten teh can tuang eta teh Bu buat makan siang belum makan malam kan barudak malun balik sakola teh eta teh sagala di dahar atuh sagala digares eta teh atuh Bu nepikeun ka urang teh tuangeun naon we beak we eta we lamun nyimpen nognya di bumi jeung mie da eta teh Bu sakrat teh tara leuwih ti 3 poe eta teh naon sababna budak mah sakitu we lamun dibawa pre jeung sakola beuteungna teh lapar wae sakitu sarua jeung inungna nya harua urang ge teu kaop telat dahar jo nyeri beuteung teh nah begitu kenapa karena itu makanya hebat ya Nabi mengajarkan seimbangkan Anda dari mana Anda harus cukup hidup sok ibu nyuhunkeun ka Allah Allahumma kfi fi hayati ya Allah cukupkan dalam kehidupanku apapun yang saya butuhkan aya sakitu we hirup mah tong wah kahayang leuwih nu penting di mana butuh aya eta ti guru simkuring nuju masantren jang masantren masa kieu we teu kudu hayang tarik-tarik teuing di mana butuh aya eta we Bu sakitu sok kira cobian ngarah teu berat teuing usaha kita hampang da jadi ustad ge berat Bu lamun mikiran kadinya mah atuh nya cing kinten-kinten kumaha ku rada kahartos ayeuna mah jadi sakali deui di mana butuh aya butuh mobil butuh imah butuh tuang butuh bojo butuh saroge araya kabeh atuh beunghar urang teh nya iya, ada itu kan belum tentu dimiliki. Awas Bu, ada belum tentu dimiliki. Makanya kata Imam Al-Ghazali, kalau orang banyak merasa memiliki, begitu diambil oleh Allah maka dia bakal banyak sakit hati. Jelema lamun ngarasa memiliki, kalau dipanggil atau diambil Allah itu akan sakit hati. Urang pangaosan leungit senal, bakal nyeri hate Bu. Lamun ngarasa eta teh senal nu urang, sakitu we. Asina nyeri naon ni teu ngeunah maji teh kadinya teh unggal ngaji cenah leungit wae senal teu ibu teh dipikiran terus moal ngaji deui kadinya cenah leungit wae senal eta teh kerek leungit senal kumaha lamun leungit suku enggak kebayang sama kita Pak tapi manusia itu kan kata kuncinya di sana ini harus balancing yaitu apa maliyah akan mempengaruhi sistem tubuh manusia ya sistem tubuh manusia
Kenapa? Karena ibu bapak hadir kan peryogi ya teteh. Nya, urang udah mau bisa lempang atuh tisuka jadi. Ngahaja, ibu aya nu urang kira conong ka dieu, maknya ngiceli ka dieu, pan kudu naik angkot minimal ngangge Gojek. Berarti apa? Ada yang dibutuhkan kita. Ini kuncinya. Ibu tanamkan Pak di rumah, anak cukup. Bukan dia harus segala ada, tetapi ibu di rumah, bapak di rumah cukup. Itu aja dulu. Nanti insya Allah kalau kita merasa sudah ada cukup, itu akan berkembang sedikit-sedikit. Kan orang ge nuju ngawitan kawin teu boga naon atuh. Teu gaduh naon. Tinggal punya ayeuna mapan gaduh naon, gaduh senok sampai aya artis punten saurna ieu mah. Sapatuna we 2000. 2000 pasang bari suku ngan 2. Nya. Urang sakapeung baju ge Bu loba tinggal di dina lomari teh. Padahal awalnya kita tidak. Kenapa? Karena oleh Allah sudah diberikan. Itu satu jaminan. Urang mau dipakai hiji ngajeng-jreng di dina lomari sabaraha di sabaraha ratus. Tapi tidak pernah. Unggal pangajian teh meuli baju dewe nu anyar. Aya deui nu anyar jeung dikersakeun ye. Kabitaan wae si beungeut teh. Ningali baju ieu asa can boga nu ieu mah. Unggal papanggih jeung pangajian can boga we haben. Tapi ku Allah Bu di stop teu rezekina. Teu naon sababna? Karena kita membutuhkan itu. Selama Anda butuh Allah siapkan perangkatnya. Itulah hidup yang pertama. Balancing. Yang pertama maliyah. Itu yang pertama. Yang kedua. Nah, yang kedua. Apa yang harus kita seimbangkan? Apa? Yang kedua adalah akliyah. Apa akliyah? Cara berpikir. Cara berpikir manusia harus seimbang Pak. Punten Pak, bunya. Bu jalmi pinter, kenging artos, ukur ku mikir, calik dina kursi jadi duit. Jalmi kalau dia tidak punya ilmu, kalau dia tidak memiliki kemampuan untuk berpikir, maka dia akan mencari sesuatu dengan otot. Lihat aja, orang yang mendapatkan rezeki lewat otot dengan lewat otak bakal beda. Saya kemarin ketemu dengan orang, Ustadz abdi mun sakali nawis 50 juta. Sakali nawis Bu, tanda tangan ke unggul. Naon sababna? Otakna di jelema eta. Punten nya, tukang beca mah, Bu, tukang macul keluar jam genep, balik jam 1 ka bumi 50.000. Mung 50.000, satengah poe 50.000. Sakapeung tukang beca ka ditu ka dieu teu meunang Pak. Naon sababna? Karena dia punya otot tapi tidak punya otak. Awas Bu, makanya gunakan ini. Begitu. Kenapa? Allah kasih kepada kita berpikir itu untuk membuat apa? Kemudahan hidup kita. Ibu puntennya dadagang ge teu kudu kabehanana make awak, hiji waktu kudu make otak atuh. Ngarah teu capek. Udang jam 3 geranya batur sarare urang geus kaluar tinggalnya batur mah Bu talibra tahajud urang mah geus ngoprot kesang pabelit di pasar papanggih jeung ieu akhirnya apa beres balik jam 7 sakapeung salat subuh katinggalkeun nya salat subuh Bu batur mah geus sarolat urang mencan beres di dinya urang teh ngaracik deui da teu beres atuh hidup kitu naon sababna karena ibu menggunakan otot kali-kali ngagunakeun otak atuh. Da otak mah teu kudu jalmi pinter, tapi dia mutar akliyahnya. Kenapa? Karena kehidupan orang yang berpikir dengan orang yang tidak berpikir akan berbeda. Kenapa? Orang yang punya ilmu itu dia akan memudahkan, orang yang tidak punya ilmu akan kesulitan dalam memahami. Pak, da urang otot mah Bu, punten. Otot mah aya waktuna. Sok ibu sabaraha taun jori puhawaknya. Da can kolot-kolot teuing atuh ieu teh. Nah, geus sagala karasa. Nya. Migrain teu eureun-eureun. Nyeri cangkeng teu eureun-eureun geura. Tuur haben we lalinu ieu teh. Pada can kolot-kolot teuing kerek 72. Ya. Tapi kenapa? Ya karena kita terlalu mengandalkan apa? Terlalu mengandalkan otot. Otot mah Pak aya waktu. Nah sursim kuring ge. Saya maaf Bu, saya. Ini kalau mengandalkan otot saya, ini saya engke dah beda. Ayeuna keur disosaki loba nu ngulem. Diudag ka ditu ka dieu ge, dugikeun ka pelosok. Cing Bu, kalau saya usianya 72, da moal mungkin ngaji ka pelosok atuh. Naon sababna? Usia 72 mah boro-boro ngaji ka pelosok. Naon kaanginan ge batuk atuh tinggal. Nya. Dina mobil meureun haben we sales mah. Naon da ripuh, tapi harus berputar. Makanya rata-rata Pak kiai menjelang hidupnya meninggal dunia, rata-rata kiai make otak. Bagaimana caranya? Bikin pesantren.
bikin pesantren, kemudian bikin lembaga pendidikan, bikin dia buku, bikin dia lembaga wakaf. Untuk apa? Karena hidup dia mengandalkan otot tidak akan lama, tapi kalau mengandalkan otak itu akan berbeda. Hebat kata Umar bin Khattab. Awas nih, ucapanmu akan lebih panjang usia daripada usia dirimu. Kalau ada orang menulis, Bu, itu akan tulisannya lama itu dah hidupnya. Tapi kalau ada orang yang tidak pernah menulis, maka seiring dengan waktu dia meninggal, akan meninggal semuanya. Makanya ibu dalam hidup yang kedua, agar terjadi keseimbangan barokah, gunakan akal kita karena kita tidak bisa mengandalkan otot kita. Terutama dalam usaha. Kalau usaha ingin berkah, mutar iya. Ngange iya, naon margina, ngarah urang Bu, kakolotnakeun teu capek awak, tapi kita sudah diberikan kemudahan oleh Allah. Jadi otot dengan otak berbeda. Oke, insyaallah nya ibu rutinkeun engke pengajian, ibu bapak rutinkeun pengawasan, nanti akan ditemukan nanti bagaimana menghadapi akhir hidup kita betul-betul endingnya bagus. Itu nanti diajarkan mungkin oleh para praktisi. Karena apa? Karena itu. Barusan saya juga ngobrol dengan Bu Rina, ya Bu ya, kata beliau sudah ada rancangan ke depan, nanti ada materi mengundang seorang dokter katanya, yang dokternya dia tidak pakai obat tapi bagaimana kita menahan diri untuk sehat. Itu kan bagus. Naon sababna? Urang usaha jalan kemudian tapi awak jag-jag. Artinya apa? Berkembang hidup. Ini butuh sekali itu. Ini butuh sekali. Dalam musim kuring aya selalu arek diajar. Kumaha ngerasa sehat tapi diri ubar. Ya, berarti kan dokter itu mungkin tahu bagaimana ilmunya, begitu kan? Model Firaun Bu, model Firaun. Firaun mah nepikeun ka maot teu kantos rieut-rieut acan sakitu ya Pak. Firaun mah teu kantos rieut-rieut acan. Firaun mah nepikeun ka maot teu rieut-rieut acan, teu kantos batuk, teu acan salesma Firaun. Mata lamun urang teu rieut-rieut acan. Ya, ulah urang mah bisi siga Firaun. Ya, karena aya engap-engap saeutik makan bae Bu. Ngaranna naon bisi takabur. Ya. Teman saya dokter jantung. Dia ternyata kemarin diring jantungnya. Tah doakeun cenah anak naon bade diring pan dokter jantung. Poho ngubaran jantung batur. Jantung sorangan pohoeun Pak. Tah aya kitu jalmi mah nya. Naon sababna da kitu. Kenapa? Kalau mengandalkan otot tidak tahu. Ya, mengandalkan otot tidak tahu. Jadi kalau ingin berkah, ibu harus seimbang. Satu tadi, dia harus seimbang maliyah. Yang kedua, yaitu apa? Nomor 2. Nah, jadi akliyah, kita harus seimbang. Akliyah kita harus seimbang. Makanya Pak berdoa kepada Allah begini. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari ilmu yang tidak bermanfaat. Cok tinggalnya pengajian di mana seueur ibu-ibunya. Sok di mana Pak? Bapak-bapak saeutik di mana ge. Saya pengajian di mana-mana, ibu-ibu we di mana ngaji teh. Perbandingannya Pak 20-80. 80% perempuan, 20% laki-laki. Dan ini sudah dibikin disertasi oleh seorang doktor. Majelis Taklim di Jawa Barat dan dimanapun ternyata hampir semuanya didominasi ibu-ibu. Mata kusim kuring kabayang lamun teu aya ibu-ibu di dunia ustad areureun. Ya, rezekina geura kat stop. Naon sababna? Da bapak-bapak ngandalkeun jumaah. Bapak ngandalkeun jumaah, Pak. Lalawora da hese pengajian. Di bawah jam sabaraha we ge da hese aya wae alasankeun bapak-bapak mah. Awas Bu, ieu nu haladir di dieu teh lain ngalangur ieu teh. Sanes ngalangur ieu teh. Ieu teh maksakeun ieu teh. Sabab naon? Sabab di imah weuh acara mata ka dieu. Tadi awas ini banyak acara loh Bu. Yang kesini tuh banyak acara. Dia orang-orang sibuk. Hari ibu-ibu mah eueuh teu aya alasan. Rek jam sabaraha we ge ngaji sok. Isuk-isuk jadi, beurang jadi, sore jadi, peuting jadi. Da salakina tara papangi ngaji we haban. Nya salakina tara papangi. Kamana bapak bojo duka cenah ngaji usan di pokona keluar ti bumi teh subuh we cenah engke uih-uih jam 10 naon mun ngaos na majelis taklim tuh tinggal naon da ibu-ibu mah aya wae waktuna aya wae waktuna punya komo lamun pangajian ku bapak digolosoran sapoe 1 juta da eta teh moal balik-balik atuh jung tah mama ngaji pokona sapoe 1 juta ti bapak tah jung ngarah regreg eta teh anteng atuh Pak. Anteng eta teh. Kenapa? Ya karena emang situasinya begitu. Makanya Bapak
Lihat aja Bu, umur manusia itu ternyata akan berbeda. Akan berbeda. Umur ibu-ibu lebih panjang dibandingkan umur laki-laki. Rata-rata begitu Pak. Ini hasil riset internasional. Malahan berdasarkan data jumlah perempuan ini sudah lebih banyak dibandingkan dengan jumlah laki-laki. Ya. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, life balancing ketiga adalah apa? Yaitu aspek fisik atau jasadiah. Itu akan mempengaruhi tingkat keberkahan. Coba Pak, ini lihat, Nabi Ayub itu sakit 7 tahun, hampir cerai Pak. Itu hampir cerai itu. Untung sebelum dia itu betul-betul istrinya itu melepaskan Nabi Ayub, itu cepat disembuhkan oleh Allah. Naon sababna? Bu, punten. Ninggal caroge gular-goler teu enteng, ngaganggu kana sagala. Tong dianggap enteng da teh Pak. Pak ninggal bojo sok gular-goler da teh enteng atuh. Ningali salaki batur meniresep acolok-acolokan. Nya ningali salaki batur mah aceleng-acelengan nih ketu ka dieu. Ari salaki sorangan murungkut teh dah teh kabayang ka dieu teh tuh Bu. Jeung murungkut teh sagala karasa deh. Nya. Ku ibu hampir Nabi Ayub 7 tahun. Akhirnya Quran mendokumentasikan istrinya hampir meminta cerai karena tidak kuat menghadapi suami yang secara fisik berbeda dengan yang lain. Karena walaupun manusia tidak tahu akan sakit seperti apa, tapi Pak minimal untuk menjaga keberkahan itu harus dijaga. Nah Ustad bet nyarios gitu, laras Bu. Teu sakedik jami anu pasanganna teu damangan wae diceraikeun. Eta tidak teu enteng atuh. Nah neng hoyong cerai itu sendiri riwit punan ceuk teh. Naon batuk teu eureun-eureun cenah tos 5 tahun satengah jeung abdi. Mata abdi teh cenah jadi lain ngagugulung salaki, ngagugulung batuk we ungah poe. Akhirnya apa? Abdi cenah Ustad dekiat tuh. Artinya apa? Tidak mudah, Pak. Tidak mudah. Makanya saya anjurkan ibu, bukan untuk menghindari penyakit, tapi ibu, bapak lakukan yang terbaik untuk tubuh kita. Lakukan yang terbaik untuk tubuh kita. Bagaimana tekniknya? Quran sudah menyatakan. 1. Wala tusrifu. Hiji ibu, bapak, lamun awak hayang cager, lamun awak hayang sehat nya ge boga panyakit, nu kahiji wala tusrifu. Jangan berlebihan dalam segala apapun. Jangan berlebihan dalam segala apapun. Ya, kalau kita memahaminya seperti itu, Pak. Kalau kita memahaminya seperti itu. Jadi yang jadi penyebab itu sebetulnya bukan makanannya, tetapi apa? Berlebihannya di Quran. Berlebihannya. Tuang ge da teu naon, busok bae teu kudu sieun atuh. Ieu mah rek tuang wengi juga gebegan, cenah sieun badag awak. Atuh pugu atuh diet Bu tinggal tungtung nama isukna teh nya atuh ripuh atuh naon sababna pancek Nabi jangan tidur dalam keadaan perut kosong. Cuman kata medis jangan makan sebelum tidur. Cing mending nu mana? Cek Nabi teu kenging bobo patuangan kosong. Cek medis teu kenging tidak boleh makan sebelum tidur. Cek Nabi mah teu kenging sare patuangan kosong bade nu mana? Sok bapak, Bu lalawora praktekeun. Bade kulem kita mau tidur perut kosong, dah kaganggu atuh pikiran. Lalawora ngadenge mitek take nafsu dah. Tukang sate nararapsu ka urang teh Bu hayang ngamuk eta teh. Naon sababna? Mohon da ieu patuangan kosong. Mun patuangan kosong kana pikiran rudet. Matak ibu tidak perlu, yang penting jangan berlebihan. Mangga we. Kenapa? Karena suami ataupun Bu, perempuan yang jarang makan malam dengan perut kosong itu akan mengakibatkan sel-sel tubuh dia akan rusak. Begitu. Saya belajar di Thailand dulu. Jadi istri mah lamun wengi lapar kudu tuang sakitu we. Kudu tuang. Lamun gugah bobo nyeri patuangan kudu tuang sakitu we eta istri. Kenapa? Karena perut perempuan itu berbeda dengan laki-laki. Beda jeung laki-laki. Itulah bedanya. Makanya ibu mau tidur lapar makan. Yang penting jangan berlebihan. Daripada mikiran ka dia, cenah da abdi ieu cenah awak namahan wae cenah kiloan. Atuh kan bae. Keur naon aya kiloan? Nya,
Batul ngajualan kiloan teh keur ngilo urang eta teh der urang diarantep. Atau kenapa? Lebih baik begitu. Betul. Ini saya belajar, Bu. Kenapa? Jadi anti aging yang paling bagus adalah apa? Pikiran yang jernih. Buat apa Ibu anti aging? Wah, segala diterapkan dina beungeut. Tapi anger we, ingin kelihatan lebih muda, gampang. Cing Bu, bersihan hate sakitu we. Keur naon rudet hate ge? Haban we ngadaharan ieu nutrisi. Nah, jadi tadi narek glowing jadi ngagulawing. Ya, udah salah tuh, salah pikiran eta mah. Jadi yang pertama adalah apa? Yaitu yang pertama jangan berlebihan, itu aja. Mata kapungkur emut keneh Pak. Sepuh kapungkur Bu, tinggal jararak jage awakna teh naon? Mun gugah bobo satengah opat jol ngakeul sangu. Ngakeul sangu di kieu, tarangangena naon teteh jeung uyah perage. Tapi mereka makan Pak. Kenapa? Karena apa? Karena pelut yang kosong ditahan sieun badak jadi penyakit kanu lain. Da caroge gatuheun bararadak mah berarti naon? Teu salah ngurus sakitu we atuh. Sok Ibu alhamdulillah pun bojo bararadak naon? Ibu teu salah ngurus sakitu we. Nya, urang mah di pikiran gitu kan. Nah cenah teu tuang ieu teu kenging cenah. Margi ieu bakal naikkeun kolesterol. Tah ieu teh cenah menambah lemak. Lieur. Contoh Pak, punten Bu, mengunyah yang bagus menurut medis berapa kali? Berapa? 30 kunyahan. Itu akan bagus katanya ke kesehatan. Ngan saur sim kuring bakal lieur kana otak. Sabab urang ieu geus sabariji jadi mikiran ieu 17, 18 kan lieur. Atos we gayem lah. Nah, kumaha engke we di jero bubuk sorangan. Ini daripada Bapak Ibu mikiran ya yang sehat itu 30 kunyahan. Udah karek sabariji ieu cenanya. Pak, namanya teh asa namanya 20 tilu berarti sabariji deui. Kan lieur mikiran kitu atuh Pak. Udah masuk gayem ku urang kumaha engke we di jero rek bubuk rek moal. Naon sababna? Moal aya kacaritakeun Ibu, nuang salak keluar salak deui leres. Bakal bubuk Pak, bubuk sorangan. Cuman kan teorinya seperti itu. Yang paling pokok itu. Dah kitu atuh Bu, nu teu kengeng mah naon? Kaleuwihi sakitu we. Sok geura da lamun saimbang mah moal naon geura. Da sepuh kapungkur pararanya umurna naon? Da taramak-mak kapungkur mah atuh. Urang mah atuh dahar baso geura, baso beranak, anakna we di dahar. Inungna we badag si deuk kieu, anakna di jero geura Bu. Di dahar keneh we. Tuh, rek kumaha atuh patuhangan teh. Eta seimbangkan dulu. Itu apa? Kalau katanya, kalau ingin betul-betul jasad kita itu bagus, yang pertama itu jangan berlebihan. Jangan berlebihan. Sakit. Tuh tinggal. Iya Bu, dileueut sadayana cing kumaha? Lah? Lah wora ieu teh. Mangga usah disana sadayana. Nah kos ka onta. Ya, paling ge lamun nya sa dicanak sakitu kan engke deui we. Kenapa? Karena yang pokok seperti itu. Yang saya rasakan begitu aja. Mata kiloan teh tara naik, tara nambahan, tara nurun, tara. Sakieu we kiloan teh. Nah Ustad, da sim kuring mah sakitu we carana. Ngarah kiloan teh naik, naon sabab tong dipikiran naon anu dituang, sakitu. Moal sok insyaallah. Hiji eta nu kadua naon? Agar jasad. Yang kedua, jasad itu butuh air. Begitu. Matak walungan apapun ten Pak. Walungan lamun kotor teu aya caian sok menet. Awake sarua. Lamun awak jero caina kirang sok mararenet di jero. Jadi anu mararenet teh eta teh penyumbatanna ti mana? Tina cai. Cai kirang jalmi mah. Lamun caina kirang mararenet eta we tinggal walungan. Sakitu we teorinya. Ketika nanti sungai ini banyak sampah yang ataupun yang nyangsang, itu artinya tidak ada air. Begitu air ngagulidag sok Bu. Moal nyarangsang moal da cek Nabi, innal ma'a khuliqa minal ma. Manusia diciptakan dari air. Kalau dia tidak ada air yang cukup, maka manusia akan sakit. Begitu. Matak Nabi mah Bu kitu we, urang ge sami. Ya, kan ku Nabi diajarkeun saperti lu keur ieu, saperti lu keur ieu, kanggo naon nyaimbangkeun. Keun ari panyakit mah da aya, nu penting mah sehat sakitu we. Ya, nu penting mah sehat. Keun bae loba panyakit ge nu penting mah sehat we daripada teu boga panyakit garing. Ya, mending keneh kitu. Karena kuncinya di sana. Kuncinya di sana. Pak, jadi yang kedua adalah apa?
Khuliqal insan minal ma. Manusia diciptakan dari makanya dia membutuhkan suplai supaya tidak terjadi penyumbatan. Penyumbatan diakibatkan karena dia kurang minum. Dan ini bukan saya yang ngomong, tapi Quran yang ngomong. Lihat Quran surat Ad-Dariyat. Allah mengungkapkan dengan bahasa sangat simpel. Wa anjala minas samai liyutahhirakum. Allah menurunkan atau air untuk membersihkan semua roti atau racun-racun yang ada di dalam tubuh kita. Begitu. Racun-racun yang ada dalam tubuh kita. Kenapa? Karena manusia nanti kalau meninggal dunia pasti di dua tempat. Manusia kalau mati di dua tempat. Kalau tidak di atas tanah, dia di atas air, begitu aja. Jadi manusia mah jami moal teu didinya. Lamun teu di luhureun cai, di luhureun taneuh sakitu we. Matak jami bu jangan gantunkeun aya nu di walungan, leres. Naon margina? Kan we biasa da emang kitu jelema mah. Mautna pasti di dua tempat. Lamun teu di nu cai, di nu taneuh. Dan itu harus siap. Kenapa? Akan terjadi sistem tubuh yang sangat bagus. Air yang kedua. Saya menerangkan Quran saja. Kemudian yang ketiga. Ya, yang ketiga. Jadi awak mah dipangaruhan ku naon? Istirahat. Istirahat. Jadi jami malam teu istirahat ruksak awakna. Peten Bu. Matak waktu bobo ulah dianggo nyileuk. Waktu nyileuk ulah dianggo bobo sakitu we. Eta hirup mah. Kalau bapak kalau ibu udah mau waktu tidur Bu. Enak gerakan awak. Lamun nuju hayang bobo, terus ku ibu dipaksakeun, eta teh bakal jadi penyakit. Da keukeuh hayang ningali ustad dibelel-belel nyaho geus tunuh, mending keneh sare atuh. Naon sababna? Da tetep menang pahala daripada da abdi mah sang ningali ustad jadi we jangar ka dieu. Nya. Padahal begitu ustad naik, ibu lu tunduh langsung Pak, tinggal bismika Allahumma ahya wa amut. Kan enteng karena otak. Engke ustad beres, ibu tinggal alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Jadi engke kan saimang. Ustad robana urang alhamdulillahilladzi ahyana. Lihat orang-orang yang tidurnya enggak bagus, itu akan bermasalah, begitu aja. Itu akan bermasalah Pak. Orang yang tidurnya bermasalah ataupun tidak bagus itu pasti bermasalah. Dan rata-rata orang yang mengganti siklus tidur itu kata Allah pasti dia keluar dari sunatullah. Maka hidupnya akan rusak. Hidupnya akan rusak. Kenapa? Barokah. Awas Bu. Awak teu sehat teu barokah. Engke kadituna. Bisi ngaluar bisi jadi leungit barokahna. Kenapa? Karena tidak sedikit itu Pak. Tidak sedikit orang mau cerai. Tidak sedikit orang yang mungkin dia itu. Tetapi kita tidak tahu. Yang penting ketika ada sakit, ketika tidak ada penyakit, kita betul-betul dalam keadaan sehat. Terakhir. Yang terakhir dari saya. Kalau ingin kata Allah bahwa kita ini, tubuh kita ini selain istirahat, yang terakhir adalah apa? Ibu, bapak harus berpikir yang positif. Nah, positif tong suudon hirup mah. Suudon teh ririwit. Batur meuli kipas angin urang nu asup anginna tah eta nya geura Pak aslina geura batur ngurus doma urang nu darah tinggina geura batur mah domana tinggal aya 20 manehna ngadon darah tinggi we da mikiran itu si eta cenah ngurus doma kunaon nya eta elmuna naon buating kadukun mana mikiran itu geura urang nu darah tinggina tah eta naon pikiran teh nya pikiran. Mata alhamdulillahnya ayeuna punten ina informasi cenah Bandung teh nuju naik deui ayeuna teh Covid teh cersim kuring keun bae sok cenah nararaek naon ngarah babari engke geus di luhur ti bebeutna sakitu we atuh daripada dipikiran ku urang da moal eureun penyakit mah Bu moal liren-liren. Maaf kemarin saya ngisi Bu di rumah sakit saya ngomong langsung di depan dokter dan perawat lamun jelema sehat kabehanana bapak ibu ngaharuleng tah ngaharuleng manya ya dokter pasenan sok ngahuleng ke dokter 5 minggu we but aya pasien lalawora beban mental atuh nah nu garing ieu teh tungtungna di ieu we dipariksa sorangan aduh jadi abdi nu gering teh tuh nya mata Allah teh tinggal keuna aya nu teu damang mah teu nanaon atuh ieu meuni saharieun keur nyaimbangkeun ngarah artos teh nguriling sok pula mun teh nu teu damang da apotek atuh ngaharuleng teu pararayu toko obat. Aya nu gering payu, dokter payu, perawat payu, rumah sakit tinggal pararayu, kunaon kunu teu damang, mata kirup mah kitu. Jadi yang gitu. Tong loba pikiran ya gitu we. Nya. Berarti nomor berapa tuh?
Nomor 4 dari nomor Nah, jadi kalau atau balancing life itu satu maliyah. Yang kedua adalah apa? Akliyah. Yang ketiga adalah apa? Kemudian jasadiyah. Kemudian yang keempat, nomor 4 adalah ibu bapak harus seimbang. Hisiyah waruhiyah. Apa? Pengelolaan emosi dan cara beragama spiritual kita itu juga harus bagus. Karena itu akan mendatangkan sebuah kebarokahan. Wang Suli kanu tadi Pak, jalmi ngudag-ngudag dunia tapi tara salat anger we bakal dicabut barokahna ku Allah. Batina badag tapi hese mahi. Tapi jalmi Bu tinggal batina saeutik tapi naha mahi wae jeung hirupna teu rudet karena dia tidak meninggalkan ibadah. Ruhiyahnya dibangun, spiritualnya dibangun, didisiplinkan dalam hidupnya. Makanya Rasul mengajarkan kepada kita bahwa ternyata manusia-manusia yang ruhiyahnya rusak, maka dia tidak akan mendapatkan ketenangan dalam hidupnya. Walaupun hidupnya senang, tapi dia tidak tenang. Kernaon senang tapi teu tenang. Mending kene hirup mah tenang. Engke ge senang manuturkeun. Wang Suli kanu tadi jadi pejabat tapi unggal peuting ngimpi di udag KPK jeung polisi gegebegan hirupna. Jadi rakyat Pak unggal wengi ngimpi di udag bidadari bakal nikmat. Nya. Ibu ge teu naon Bu. Urang biasa, rakyat biasa, tapi unggal wengi teh ngimpen teh meuni nikmat teh. Di udag-udag nu kasep. Ya, ni resep mancung irungna, bersih awakna, urang teh. Naon sababna? Sabab anu di imah pan teu kitu. Matak begitu ngimpi teh, walah, ini bunga hati teh. Kenapa? Karena kuncinya Pak, cari ketenangan, maka hidup akan barokah. Kalau dia cari kesenangan, belum tentu dia berkah. 4 ini seimbangkan, insya Allah Bapak-bapak, Ibu-ibu, kalau ini sudah muncul, terjadi balancing, ada keseimbangan, maka akan turun. Allahumma barik, ya Allah, berkahi hidup kami. Ketika kita berdoa seperti itu, maka tidak mungkin Allah mencabut barokahnya. Ibu bapak yang dirahmati Allah, ini stimulus dari saya. Mudah-mudahan nanti kajian-kajian ke depannya yang diadakan oleh Majelis Lantaburo ini itu akan terus berjalan sesuai dengan skenario. Mudah-mudahan saya doakan ibu bapak panjang yiswana, husnul khotimah, ku Allah dipasihan yiswa, dina kaayaan, manfaat, ulah bosen Pak nyar ilmu mah. Lamun ibu mulih tidir rek pangajian di tempat lain itu bagus. Mudah-mudahan Allah turunkan berkah. Saya kira itu aja. Saya tidak akan panjang. Sementara stimulus dulu ini muqaddimah untuk mengawali pertemuan ini. Mudah-mudahan ke depan bisa bergabung kembali. Dan mohon maaf bagi jamaah yang pada saat ini baru bertemu saya ataupun tidak lama, tidak ada masalah. Mudah-mudahan waktu yang sebentar pun pahalanya sama. Itu yang paling pokok. Karena saya harus ngecek ke Trans Studio hari ini. Kebetulan saya juga ngisi di sana, tetapi alhamdulillah saya bisa dulu ke sini, ya. Karena saya juga tidak ingin ibu-ibu, bapak-bapak terlewatkan, dan insya Allah nanti kita agendakan lagi Bu ke depan bisa bertemu kembali. Intinya mudah-mudahan hari ini menambah berkah dari Allah. Amin. Saya kira itu saja. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.